Urang tinggali proses pembuatan anak baraya. Mangga. Sampurasun baraya saung wayang daraut. Di mana wae ayana urang cobi ya ngadamel leungeun bagian luhur atanapi bagian atas anu ngangge kelat bahu. Anu nyebatkeun ieu teh kelat bahu Jatayu. Anu nyebatkeun kelat bahu Garuda Mungkur. Ya eta mah terangkumnya. Ieu urang pola meureunna nya. Pola teh nya teu ngabakalan. Bakalannya sadayana ge perlu dibakalan. Punten ke ngarautna teh teu bangga teuing. Ta kieu urang pola. Pikeun kelat bahuna ieu teh ngangge manuk sadayana. Untuk sadayana upami bima mah ieu teh masih janten ieu nya apa rek ngangge naga apa rek ngangge campaka ligar kembar gitu. Tah lajeng we urang raut urang bentuk dugi ka jadi. Karena panteng terus ieu teh videona rada lami baraya. Tapi mudah-mudahan aya manfaatna nya kangge pemula gitu da bongana abdi teh sok di DM sok disuhunkeun da upami teu disuhunkeun mah abdi ge ampun paralun da bongana gitu disuhunkeun ya saketerang abdi gitu ieu ge versi abdi tangtosna oge benten sareng maestro mah pengrajin gitu benten sareng senior-senior abdi. Da ieu pikeun leungeun pangkal leungeunna nya urang cetak ieu teh urang malkeun kana awak wayang anu tos jadi malkeun sangkan naon sangkan presisi gitu. Sangkan presisi oge dina kamantesan teh kaanteur baraya. Nya teras we urang leutikeun urang pola sapertos kieu heula. Oge ieu teh ampir dina setiap postingan abdi nya seueur wae nu naroskeun ieu teh bahanna kai naon ieu teh kai jeungjing baraya upami di Bogor mah kaleresan abdi dumuk di Bogor ieu teh kai jeungjing upami daerah Bandung mah sabudeureunana Albasiah nyebatna teh aya oge nyebat ule. Kata ule mah lame atanapi jeungjing kalebetna aya nu nyebat sengon. Nah gitu. Abdi mah sok ngera gaji beusi keur ngamal namanya. Janten si tapakna teh halus. Janten teu lumpat tatapakan teh. Lumpat dia dalam artinya henteu ka mana henteu nyelawading si garisna teh. Teu ka mana karep. Ta urang simetriskeun baraya ti ujung pangkal leungeun dugi ka handap teh cenah simetris ulah dugi ka nalincang gitu. Teras wae urang ieukeun ketiga kieu heula. Baraya ieu parantosna 90% lah. Mung teu acan diamplas meureun nya. Pagi kasigar ku waktos gitu cara ieunana. Tak kirang langkung sapertos kieu baraya. Kirang langkungna mah sapertos kieu kelat bahu Jatayu saur rai
urusan anjeuna putra dalang oge. Kieu baraya lebat ka saya mah henteu nya. Tah gitu baraya hatur nuhun parantos manco dina video-video abdi nya.